Cuma enak emot ku Pak RK. Upami abdi masih kena colek, teu pantes jadi lurah. Da bapak ge masih kena pege. Jadi bapak diteke ujang, mending bapak mihrab. Tenang. Bapak rumah sa bapak pege, jadi tenang. Ayeuna urang. Tanpa orang tua kan? Ulah kan? Setengah anak orang dulu lah. Nya, kage beres gung ieu urang teruskeun deui. Ya kan itu obrolan teh katon sabaraha menit deui Pak RK? 2 menit. 2 menit. Mau kaca saja. Enak ieu Pak RK. Nya. Upami abdi nya ieu. Di kampung ieu diayakeun pemilihan lurah. Iya. Kinten-kintena abdi kudu kasaha nyolok. Kalebe. Da kamari oge si jam dicolok ku abdi teh nepi ka nyeri panon teh poe. Panonna dicolok ku abdi. Ujang calon. Ujang mah teu kudu mikiran nyolok. Urang mah calon kan pan urang. Kalah nyolok pasrahkeun ka bapak. Hayang nyolok naon? Aduh, ampun ting Pak RK. Saha nyolok naon sih cing? Pokona mah ayeuna mah ieu urang geulak. Ayo. Tak supaya make kita kami juga trek gung. Semua semenit deui kalanannya, semenit deui abdi nyieun obrolan teh ka Pak RK. Ayo waktu ayo. Jadi pakai ngajebengan biasa. Nya Pak Haji. Haji. Nya tilas juru tulis. Haji mah musuh ujang, entong di pikiran. Oh jadi abdi teh dicalonkeun. Oke, kalau ayo ujang. Ayo bapak teh kadang nenek pinjem duit. Biasana Pak RK dongkap ka besok maksa mereka Oh, ujang. Dipaksa nuhun dibikeun. Henteu bapak masuk di tiang bongor we. Kepo kadang-kadang. Pokona mah kejan. Panjangkeun lah lakukan urang ngeunaan air lodging ngeunaan sagala ge masih panjang. Ini teh ayeuna mah urang heula. Alhamdulillah. Geus isuk-isuk deui urang. Ai geus rengse di sawah mah di kebon ngeunah cicing oge. Kali ngadaguane nunggu palawija aing. Jong nunggu eta. Kemari datang RK. Maksudnya ka aing kudu jadi kepdes. Kadas gitu. Ai heueuh kades. Jam. Wah, Lain kira-kira mana setuju lamun aing jadi kepala desa? satu nyamureun. Satuju nama ieu deui salaki. Heeh. Ngan teu gampang jadi kepala desa teh. Udah kudu pakai modal meureunnya. Ai soal modal onam gampang Kang, yang bagade nyarani oge. Heeh nya teh kabayangkeun lamun aing jadi lurah meureun daek mana di Candung. Sudah. Dan naon oge geus arep nyandung. Geus kan jadi lurah. Kada jamaah. Heueuh nya pan aya PP 10 nya. Pamopan ieu mah lain eta deui ieu geus kelurahan lain nya. Nya itu. Oh lamun dewek jadi lurah teh mun daek jadi pegawai negeri. Nya. Moal aja moal paling nyandung kana usaha ingat. Jadi lurah teh teu gampang, Kang. Heeh. Oh, ai kitu teu gampang kudu pintar pidato. Pidato mah nya saeutik-eutikeun geus bisa jem. Kudu panjang nyarios. Gara dengekeun ieu minta supaya kumaha di yurian. Tapi yurina ulah benang disobok. Kudu jujur. Heeh, kudu jujur aya jadi yuri. Jadi akang harus ngajajar pidato lah. Ngajar pidato eta kumaha nya lamun cek mana alus-alus. Kan. Euy, Kudu adinda atuh ari jadi lurah mah ka pamajikan teh adinda lain menang maneh. heeh da. Ayeuna mah acan jadi nage. Yang teh mun geus jadi tang bahasa teh ganti. Lamun aing jadi kepala desa aya duit subsidi moal make jeung dipake ngawangun ku yang di dahar we jem. Da apaan aing teh meureun ayeuna teh kudu make modal jadi lurah teh pikir. Kepala. Kudu ngagadekeun sawah, kudu ngajual sawah lamun kurang. Keur sponsor, keur itu, keur ieu, pek pikir. Di mana nya? Anu awet meureun jadi lurah nage. Bae. Paling ge sapoe. Dengekeun pidatona ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang medok. Kurang medok. Kurang lekoh meureun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Amma ba'du. Amin. Kalau kali amin kan ima doa ke aing. Aduh, gitu tah. Bisa, ya udah bisa. Menjadi ibu lurah, tidak tahu bisa. Sok seperti namanya saya jadi ketua PKK. Dah, si sok. Rek diajarin ya. Punya Sunda ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para bapak, sinarang para ibu, sim kuring bade ngiring sarios. Dina ieu pagelaran wayang golek. Ada sisi jam kabida-bida cing. Ampun cing. Udah ngajak bener tadi bener. Jadi ingat lala jogolek sih. Hah? Ingat lala jogolek. Oh, gitu teh jam. Yo kan? Ai jadi lurah mah, yo tah kumis kurun kira oge. Abeh rada kasep. Ulah kumis mah. Ye, kurun. Sia jam. Ai kumis mah pan aya laguna. Oh, aya? Aya laguna. Bisa kan? Yo. Pasti peresen. Komomun nu kumisan. Kumis ajar dikurut. Manehna camberut pasti getekeun. Komomun nu kumisan. Kumisna anu baplang. Manehna kuncewang. Manuk ciulit tina pisitan. Buah sulan arata kene. Mun dicium kudu kumisan. 14 tahun setengah leuwih tilu poe. Arata kene. Isok mana bisa lagu kumis? Lag-lagnya gitu. Isok mana lagu kumis bisa jam? Ayo mah bawa kata-kata saka. Isok. Saka ingat. Oh. Terus saka. Isok, coba bieu. Sompor laku udut sumpah kalau maka pinggir somor